gitu apuhnya tentang loba jelema. Rupanya gitu, ada curhatan di si apuh terus disampaikan kepada YBS. YBS. Yang bersangkutan. Bersangkutan. Nah kemari di Beroko apa? Iya mas simulasi banyak perumpamaannya. Gun simulasi bagian mana gun ini gun? Ini dia. Ini si apuh ngeluikan langsung ke cemana contoh kira. Cemana selesna abdi teh bade mileuleuhkeun cemana kumaha waran cemana anggap we si apuh teh aya keur nyarios sok jawab tampi we ku abdi kok kitu kan kamera ningalna tampi we ku abdi ayeuna mah aina ge ceuk urang pertikeun abdi wah kapalang edan ye sok aina minimal perumpamana abah janten apuh tah sok bah sok kumaha cemana nyebut teh naon si apuh teh cemana Cemana? Hei, dengarkan ya suara apa? Cemana? Jantan nabi te, ini te, ngeste asa-asa ke cete. Sejak milhunkan, kumaha ta kira-kira nak uce? Nampi ke abdi. Nampi. Abdi ya, laun-laun ya abdi kacinta, kamang apu, jadi kanyaan kamang apu te kumaha abdi. Tegaduh, tetuang di pasihan. Tahan ada pasihan teh. Mang apuh teh. Jadi kamari amek-amekan di pasihan rokok. Teundeun cenah di dinya, cenah kitu kamari teh nya. Ieu teh anggap apuhna. Anggap apuhna eta ngabejakeun. Itu nyumayunan apuh cenah teh. Mang apuh teh itu amek-amekan. Ah, berat-berat teh ieu teh. Ieu teh anggap si apuh. Mang apuh. Iya. Ulah nyebut mang apuh. Nya, kapan ka dinya? Haa, nyebut kapan ka abuh mah. Kamari teh marah-marah aa teh. Dikasih rokok sebatang. Cenah apuh. Itu cenah teuneuna di dinya. Apuh leres marah-marah gitu apuh. Apa tidak tidak marah tidak marah apa ni cuma salah sarina osok di tampanan ayu nama tara mana apa dia kata kaca sorana apa tidak marah apa tidak marah kamu ni kan sarina sok di ada di pasangan rokok teh sok di tampanan ayu nama diturun di dia oke gitu nyeleset gitu lain naon je apuh sini di panganyukeun ku ce. Lain apuh katempuhan. Gitu, teu menang nganyu. Lain. Menang mahu ka hiji eta kadua. Menang mahu. Menang mahu tinggal. Mahu. Lain, sieun di pamahu kitu batur dibikeun ka dieu. Moal, tur. Jadi apuh nu katempuhanana. Moal. Je. Jawab ku abdi. Je, apuh deuk nanya ka ce. Apakah cinta je cerik putih cak tumpak? Jangan ketawa. Jawab atuh jawab. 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 Sakali deui je. Sesarengan. Apakah kana je ka apuh cerik putih cak tumpak? Nah, ikannya ah teu mah kieu we ayeuna mah. Cak heula atuh tumpak. Cak. Cak heula. Terus ge. Apa ieu? Ayeuna jadi kanya ah teh jadi ngajodokeun ka urang. Gitu weh. Terus diapuh supaya jelas. Ta pertarusan kedua, Ce. Apakah Ce enggak ada di sisi Tigigir? Enggak ada. Enggak ada cowok lain itu maksudnya. Enggak ada cowok gitu. Lain yang menghantui Ce. Enggak ada. Kalau mengapuh hungkul. Oh, kalau yang kemarin ini yang ditelepon gimana? Tuh saya cemburu udah ya. Ini, apu cemburu tuh. Kemarin anu nelpon. Hayu sugan heeh. Tinggali. Barang ieu mah cembekur aing ye apuh. Apuh amek tatarana amek kieu. Teu terjadi diputuskeun ku abi. Oh, diputuskeun. Nya. Sabaraha kali mutuskeunana eta? Geus 3 kali putus. Katarima atuh rek kitu mah. Geun aing apuh. Apuh aing mah. Berarti tidak bertukar-tukar. Dunia terasa tungkep teuing ye. Berarti sekitar lima kilo. Yang pemberan. Abi lah yang lor ayah apu kabayang naun kecobaan apu. Apu tak kia ya. Barang kadal bunda karasa. Ku kunyam kunyam ya. Hidung. Hidung. Kunyam kunyam itu ada daya tarik gitu. Jadi kabita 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 lah saya apunya. Kabita.
mangapuh. Jadi tergoda aku kunyam-kunyamna gitu. Kunyam-kunyamna teh aduh. Aduh. Tuh bisa. Bikin apa? Bikin gereget. Bikin gitu katanya. Gitu. Sok aku bilang jangan seserengehan aja. Ke apu. Sok je. Selain kunyam-kunyamnya apa yang terbayang? Kenapa? Bayang-bayang kunyam-kunyam. Kunyam-kunyam. Anu kasang seram ti ahap. Naona ta? Tina naona ta tina ka apu resep teh? Nya tina naona. Tina rarayna. Hei. Bener eta. Raja apu. Terus cara kieu? Tina raray tina naona itu. Ai rarayna kumaha kitu sok cemana? Biasa manis. Aduh. Manis, hidung bangir. Hidung bangir. Bangir. Nah, apa itu? Rasa saja biti rarai naona deui nu kabayang teh. Hanapna. Naon tah hanapna teh? Naonna? Teh cemana teh naonna eta cemana nu kabayang? Singkongna. Singkongna. Singkongna, singkong siapu mah panjang ceu. Singkong apu mah panjang. Ceu siapu nu panjang. Siap atas melar. Melar, atuh singkong abdi mah panjangnya 3 meter. Coba bayangin. 1 meter. Nah, henteu. Lah parat kan. Parat. Bos awal. Parat kana ieu na. Eh. Cek buntutan. Cek. Apa mah? Apa mah lamun teu parat? Panasaran. Tarik basan. Nanti sieun parat sieun. Terus kebas kudu. Parat kumaha? Ya ce mana eta mun parat kumaha da mana? Soe. Hah? Soe. Bajuna. Bajuna. Eh soe emang geus resiko. Tah. Sabab nu kagak ngomong soe. Resiko. Resiko soe emang. Resiko. Ce mana bari gilek-gilek? Hayang geus adugan. Hah? Adugan-adugan. Kira-kira na eucu tah sanggup. Sapu sampun panjang. Sanggup ah. Sanggup tesin tesin parah di akal arek di akalan di akalan ku abi aduh di ragaji sepotong we lah teu bisa ceuk eta mah sekul rata panjang kajaban nu ceuk ditambahan ka hareup bisa tambah daging arek di olah tambah daging tambah daging aya 2 kilo tambah daging nah kurang kene ceuk berapa kilo 3 os deui tambahan supaya ngepas oh jadi kabita ku ieu kabita teh ku apu kitu sok tungkul pengen sok tungkul wae mun apu teh nya kabita ngareun coba badem beli gerong siapa ya keureus sendiri gerong ya ngomong siapa teh peureus jadi gerong kabita ku apu teh nya tah gitu nu apuh teh panjang segitu nyamereun ari geus sanggup sanggup lah nanggung resikona ti hareup nepi ka tukang parat kuma engke cenah pan bena ge kejeun parat cenah bae heeh biarin soeh juga cen biarin soeh juga tuh enggak akan soeh asal dengan ditambah dengan daging belakang tambah depan tambah belakang tambah nantinya semar kan nantinya gini apu bilang kok gini rasanya kok gini rasanya gini jadinya kena deh